Well. Menta jukut sabeungkeut. Ieu na ya tah hadekeun. Menta jukut sabeungkeut di dieu. Kedah loba. Iya. Sabeungkeut bae. Ripuh. Mau arek ngarit di sabeungkeut kan maneh kan mena saeutik. Ieu kan lega menta sabeungkeut bae. Jukut aing terajan jauh ya. Mending jeung aing bae kandi. Heeh di dieu ngarit menta sabeungkeut. Ieu panu maneh. Menta sabeungkeut. Aing mah ngarunyakeun. Mendingan ulah. Ulah. Maneh pelit hirupna. Hirupna pelit. Teu pira sabeungkeut. Wajar babaturan ngomong teh. Sabeungkeut. Ye, ieu aya nama. Aing mah ngarunyakeun ka dewek, ka dirinya selaku babaturan. Oh. Daripada jauh-jauh ka Ciwedus mah jauh. Ku aing ti tadi disaram ulah-ulah teh. Mending mah di dieu bae sabeungkeut mah tuh. Heuh pan tadi ge geus ngomong menta sabeungkeut di dieu. Apa cek maneh ulah maneh pelit hirupna. Geus mending di dieu bae. Bari cuma jauh. Di dieu bae. Aing mah ngarunyakeun. Tadi ngomong naon aing menta di dieu lain sana ka Ciwedus saha, ka Ciwedus saha, ka Ciwedus saha. Hah?